Lain gitu euy, nek sararudet kieu nya hirup. Nararudet kunaon, ah? Heeh, aya kahayang euy, teu boga duit. Aduh sarua, teu boga duit mah. Lain gitu, lamun di dinya boga duit ya mah nya 500 juta. Wow. Eh dikumahakeun. Abi mah apa majikan rek opat, mobil rek 7, kabeh perusahaan Indonesia rek dibangun ku abi mah. Ari mun boga duit 500 juta rek dikumahakeun. Gitu. Lamun di dia boga duit sakitunya, kurang mah rek dibagi-bagikeun. Pokokna mah saha wae anu butuhnya, kurang mah rek dibere. Teh butuh, bere ku aing mah. Nah teu lebar dibagi-bagikeun kitu. Ah, lebar belah mana nagit sakitu mah atuh leutik atuh ah. Kari ngalamun deui we leuwih gede. Ujung burung Cipagalo ieu mah burung gelo, mantau ka aing ah.